Nuhun ari geus ngarti mah ucu. Masalah sosialisasi jenuh lain-lain ngan tetep we urang tejang. Dina kahirupan ayeuna kudu nahankeun tilu perkara. Hiji iman. Ya, Pa. Kaduana aman. Leres, Pa. Tiluna imun. Janten, Pa. Heeh, urang teh kudu nguatkeun kaimanan, kudu ngajaga keamanan, jeung ngajaga imun urang. Kieu yeuh, dengkeun pot. Mangga Pa jelaskeun sing sajentrena apa? Yeuh, nu kasebut iman, urang wajib menjalankan ibadah sesuai agama jeung keyakinan masing-masing. Atuh aman, wajib pakai masker, wajib jaga jarak, wajib cuci tangan. Ari imun, Pa. Tah imun ieu wajib olahraga, wajib istirahat yang cukup, wajib tidak panik, wajib gembira, wajib makan bergizi. Tah kitu yang iman aman imun. Nah, mari kalau begitu kita makan-makan mentimun.